Bismillahirrahmanirrahim. Balik kana ihya. Al-afatur rabi'atu masih tina bahasan bahayana lisannya narangkeun penyakit anu kaopat. Penyakit anu kaopat bahwa penyakit yang keempat al-mira'u wal jidalu. Al-mira itu yakni saling bantah atau membantah dengan ucapan. Cek bahasa Sunda mah pacental-cental mira teh eta bahasa Sunda gitu, atau saling bantah dengan dasar kebencian. Wal jidalu dan jidal, yakni jidal itu berdebat, debat kusir maksudnya, lain diskusi, debat anu teu jelas. Beda jeung mudzakarah, beda jeung diskusi, beda jeung musyawarah. Wadzalika, bahwa itu mira dan jidal manhiyun anhu adalah yang dilarang. Qala sallallahu alaihi wasallam, baginda Nabi sallallahu alaihi wasallam bersabda, la tumari akhaka, janganlah kamu membantah kepada saudara kamu. Wala tumazihhu, dan janganlah kamu bercanda atau mencandai saudara kamu atas dasar benci. Tulina kumaha wala tu'idhu, janganlah kamu berjanji kepada itu saudara kamu mau'idan, akan janji fatukhlifahu, maka engkau mengingkarinya. Wa qala alaihi salam, lalu baginda Nabi sallallahu alaihi wasallam bersabda, dzarul mira, tinggalkanlah oleh kalian mira, saling bantah, fa innahu la tufhamu hikmatuhu, sesungguhnya itu mira tidak bisa difahami hikmahnya, wala tu'manu fitnatuhu, dan tidak bisa dianggap aman fitnahnya. Wa qala sallallahu alaihi wasallam, Nabi bersabda, man tarakal mira, siapa orang yang meninggalkan bantah membantah, wa huwa muhiqqun, sedangkan dia adalah yang benar, bunya lahu baitun fi a'lal jannah, maka dibangunkan bagi itu orang apa, baitun, gedung atau rumah, fi a'lal jannah, di surga yang paling tinggi. Waman, dan siapa orang taraka yang meninggalkan itu orang al-mira'a, akan mira, wa huwa mubtilun, dan dia yang salah, bunya lahu, maka dibangunkan lahu bagi itu orang apa, baitun, rumah, fi rabdil jannah, di pelataran atau pertengahan surga. Jadi masih pembahasan tentang masalah bahayana lisan. Nu kaopat bahayana lisan teh mira jeung jidal. Mira teh ngabantah batur, tapi dasar ngabantahna benci, ngewa itunya. Jadi lamun aya jelema keur ngobrol, biasa kan jeung dulurna atau musyawarah. Dulurna can beres nerangkeun, di tengah-tengah bantah. Gitu. Atawa aya hiji jelema keur ngajelaskeun can beres, tengah-tengah bantah. Gitu. Anu dasarna ngewa. Eta teh ngaranna teh mira. Nu kitu teh ceuk bahasa Arab. Eta teh bahaya lisan. Hatina hukumna doraka. Sabab dasarna benci. Beda ngabantah ngabenerkeun beda. Jeung ngabantah anu dasarna benci. Dasarna ngewa. Geuleuh we kitu kasih ieu teh. Ngomong saeutik jawab, ngomong saeutik dadetkeun, ngomong saeutik temal gitu. Eta ngaranna mira. Jaminan Nabi sing sajal manu ninggalkeun mira, ninggalkeun silih bantah, bari manehna bener. Jaminanana dibangunkeun ku Allah imah atawa gedong di luhur surga. Jalma nu ninggalkeun mira bari manehna salah, dibangunkeun ku Allah di palataran surga. Nah make kitu, berat ninggalkeun mira teh hese. Jadi ieu mah biasana penyakit ieu mah keur muta'allimin, biasana keur jalma nu ngaji atawa keur kiai biasana. Kan pusing ya istilahnya, urang bener
lalu orang dibantah. Orang boga argumentasi lalu orang dibantah. Orang berjalan di rel anu lurus tapi orang salah-salahkan. Bener orang teh tapi henteu klarifikasi. Diteleg. Gitu, henteu klarifikasi. Eta teh ganjaranna ku Allah dibangunkeun surga, dibangunkeun gedong di luhur surga atau di surga nupang pangluhurna. Henteu ngabantah, henteu klarifikasi dan sebagainya. Bari sadar bahwa orang desa salah. Tapi niatna ninggalkeun mira dibangunkeun ku Allah gedong di palataran surga. Gitunya. Jadi pahit agama. Jadi surga teh pahit, surga teh sakit, surga teh cicing gitu, tidak klarifikasi. Da abdi mah sanes kiai cenah Pak Ustad, abdi mah sanes Pak Ustad, sanes pengajar. Nah, kieu kasus nu banyak terjadi suami jeung istri. Nah, biasanya sifat si suami tidak mau disalahkan, atau sebaliknya sifat si istri tidak mau disalahkan. Jadi kebiasaan lamun urang keur ngomong ya lalaki atau keur nganasehatan, mayoritas si awewe ngabantah. Wah manya, wah nu bener, wah gitu kan, ngabantahna bari pikamekeun. Tah kurang-kurangna lalakina sabar mah teh hayang nyekek, hayangnya nyabok, sabab ngomongna can anggeus. Tak terjadi paseanu gede, terjadi cerai, terjadi KDRT gitu. Eta gara-gara miro. Jadi si lalakina can beres ngajelaskeun, si awewena geus ngabantah. Anu dasarna memang terpercaya karena penjelasan salakina, gitu kan? Hatina ngewa. Atau sebaliknya awewe ngajelaskeun salakina amek. Teu hayang ngadenge penjelasan si aing gitu kan. Si teh tah terbukti wah ngadat. Tapi ka pase. Sulit eta teh karena berkaitan jeung hawa nafsu. Berkaitan jeung ego, berkaitan jeung kesombongan. Jadi jelema anu ngamira, anu ngabantah atau anu ngajidal pasti boga rasa di dirina bahwa manehna bener atawa manehna sempurna. Atawa lebih soleh tibatan jelema susah kan? Hese. Aya penting tarkul miro. Jadi sing ingat diganyar ku Allah. Gitu. Matak tong loba teh klarifikasi. Gitu. Biasa. Jadi jelema bener, jelema soleh mah miminengna disalah fahami. Paling sering disalah fahami. Jadi disalah fahami teh akibat teu loba ngajelaskeun. Ta eta teh ganjaran hasilna teh. Hasilna teh surga teh. Gitu, eta teh hasilnya surga. Jadi disalahfahami itu sebenarnya mah hal nu biasa, ngan balasanana surga. Jadi tong aneh, gitu di mana orang berusaha baik, berusaha benar lalu disalahfahami, terutama ku istri atau terutama ku suami lamun awewe. Nya kan bae, geus we. Terserah, gitu. Nu penting orang tidak seperti nu disangka ku manehanana. Kuat nahan ieu surga. Gitu. Teu kuatnya teu kabagean surga. Kesel klarifikasi. Hak atuh rapatkeun geroan. Geus. Leungit baitun fi alal jannah nanti. Gitu. Hesenya. Hese rumit. Hese teh sakit. Disalahfahami. Nyeri gitu. Disalahfahami gitu nya. Gitu. Tahan gitu. Tahan teu dijawab teu kumaha santai we. Balasanana baitun fi alal jannah. Wa an Ummi Salamah radhiyallahu taala anha, dan diriwayatkan dari Ummi Salamah radhiyallahu anha qalat, beliau berkata, qala Rasulullah sallallahu alaihi wasallam, baginda Nabi bersabda, inna awwala ma ahida ilayya rabbi wa nahani anhu ba'da ibadatil awthan wa syurbil hamr mulahatur rijal. Inna awwala ma ahida ilayya rabbi, sesungguhnya pertamanya perkara yang menjanjikan atau memberikan janji kepadaku siapa Rabbi Tuhanku,
wa nahani dan melarangku anhu dari itu sesuatu, dari itu perkara, ba'da ibadatil awthan, setelah mencegah, melarang dari menyembah patung-patung, wa syurbil khamar dan meminum khamar, mulahatur rijal adalah menjelek-jelekan orang besar atau ulama atau pangagung gitu. Tak ada cek Nabi. Pertama kali kami dilarang ku Allah, kami nyen perjanjian jeung Allah sanggeus ulah nyembah patung, ulah nginum arak, ulah ngajeceleh, ngagogoreng jelema agung. Gitu. Teu ngarti mah nya teu ngarti we. Teu kudu make digoreng-goreng. Teu kudu make diomong-omong, teu paham nya teu paham we. Teu kudu make jadi topik pembicaraan tentang kelakuan ulama umpamana gitu. Wa qala aydan dan bersabda Nabi juga ma dhalla qaumun ba'da an hadahumullah, tidaklah sesat satu golongan setelah hadahum, memberikan petunjuk kepada mereka siapa Allah Ta'ala illa utul jadala, terkecuali mereka diberi jidal, diberi kemampuan untuk berdebat katanya. Wa qala aydan dan Nabi juga bersabda la yastakmilu 'abdun haqiqatal iman hatta yada'al mira wa in kana muhiqqan. La yastakmilu, tidaklah sempurna siapa abdun seorang hamba hakikatul iman akan hakikatnya keimanan, hatta yada'al mira sehingga dia meninggalkan mira wa in kana muhiqqan walaupun dia benar. Wa qala aidan dan Nabi juga bersabda sittun man kunna fihi balagha hakikatul iman. Situn bahwa 6 perkara ini, man siapa saja, kunna yang berada, fihi pada itu, kunna yang berada itu, yang 6 fihi pada itu orang, balagha maka sampai itu orang hakikatul iman akan hakikatnya iman. As-siyamu fis saib, 1 berpuasa pada musim panas, wa dharbu a'da'illah bis saif, 2 menebas musuh-musuh Allah dengan pedang, wa ta'jilus shalah fil yaumid dajni, dan menyegerakan salat pada hari-hari yang gelap atau hari-hari yang berlumpur, yang banyak hujan. Wasabru alal musibat, dan bersabar atas musibah. Wa isbaghul wudu alal makarih, dan menyempurnakan wudu pada waktu-waktu yang tidak disukai. Wa tarkul mira wa huwa sadiqun, dan meninggalkan mira sedangkan dia benar. Oh, gitunya eta sampurnana iman. Cek Nabi saha jalma anu aya di eta jalma genep perkara ieu, maka imana sampurna. As-siyamu fis saif, 2 hiji puasa dina usum panas. Gede ganjaranana puasa. Atau bisa puasa usum pacekli, gede kan ganjaranana. Sebab as-saumu nisfus sabri, saum teh setengah tina sabar. As-sabru nisful iman, sabar teh setengah tina iman. Hiji dah puasa. 2 dharbu adaillah bisayf, hesenya gitu, nebas musuh Allah ku pedang, eueuh nama teu usum can usum. Wa ta'jilus shalah fil yaumid dajni, anu katilu ngaheulakeun atau ngagancangkeun salat dina poe usum hujan. Can abdi gada osok pangarasa ka masjid, maksudna sia teh lain di imah gitu. Usum hujan gede ngagebret tetep ini ka masjid. Berarti manehna nyaho kedudukan salat di masjid. Berarti nyaho hargana salat di masjid. Wasabru alal musibat, sabar karena musibah. Itu sabar, narimakeun karena ujian. Wa isbaghul wudu alal makarih, nyampurnakeun wudu dina waktu-waktu anu teu dibikaresep, haroream, tunuh, tiris. Tapi wuduna sampurna. Rusuh anger sampurna. Anu kitu wa tarkul mira wa huwa sadiqun, jeung ninggalkeun mira bari manehna benar. Dibantah ku batur cicing, disalah fahami
cicing gitu minangkan mah digoreng cicing kumaha maneh we tah anu kitu ya belughu haqiqatal iman insyaallah nya rumit hese ya. Wa qala Zubair dan berkata Zubair libnihi kepada anaknya la tujadilin nasa bil Qur'an janganlah engkau mendebat manusia dengan Al-Qur'an fa innaka la tastati'uhum karena engkau tidak akan memampukan kepada mereka walakinna 'alaika bis sunnah akan tetapi engkau harus berpegang teguh atas sunnah. Wa qala Umar bin Abdul Aziz rahmatullah alaih dan berkata Umar bin Abdul Aziz rahmatullah alaih man ja'ala dinahu urdatan lil khusumat aktsara at-tanaqqula siapa orang yang menjadikan agamanya urdatan adalah naon tameng atau nya urdatan tameng bisa atau bahan lil khusumat untuk berperang atau bermusuhan aktsara maka dia memperbanyak at-tanaqqula mengambil tanaqqul teh naon nyekot dalil gitu video nukil tapi eukeun ngabantah kitu nya gitu lolobana kitu nya ajengan teh lolobana nyekot dalil video maksudna keur ngabantah batur maksudna keur pasea wa qala Muslim bin Yasar dan berkata Muslim bin Yasar iyyakum wal mira fa innahu sa'atu jahlil alimi atau sa'atun jahilal alimu iyyakum wal mira iyyakum awas kalian wal mira dan mira fa innahu sesungguhnya itu mira sa'atun adalah satu waktu jahilah yang menjadi bodoh siapa al-alimu orang alim wa indaha yabtaghi syaitan dan pada saat itu yabtaghi berkeinginan siapa asyaitanu syaitan zillatahu akan tergelincirnya itu orang alim wa qila dan dikatakan ma dhalla qaumun ba'da idh hadahumullah illa bil jadal dan dikatakan tidaklah sesat satu kaum setelah diberi hidayah oleh Allah terkecuali diberi kemampuan untuk berdebat. Wa qala Malik bin Anas rahmatullah alaih dan berkata Imam Malik bin Anas rahmatullah alaih laisa hadzal jidal min ad-din fi syai'in tidaklah ini berdebat termasuk dalam agama dalam sesuatu pun juga. Wa qala aidan dan beliau juga berkata al-mira yuqassil qulub bahwa sesungguhnya mira saling bantah membantah adalah mengeraskan hati wa yurithu dhaghain dan mewariskan atau mengakibatkan unek-unek rasa benci dan mewariskan rasa benci wa qala Luqman dan berkata Sayyidina Luqman libnihi kepada anaknya ya bunayya hai anakku la tujadilil ulama janganlah engkau mendebat para ulama fayam qatuka maka akan marah mereka kepada engkau. Wa qala Bilal bin Sa'ad dan berkata Bilal bin Sa'ad idza ra'aitar rajula apabila engkau melihat seorang lelaki lajujan yang banyak ngomong mumarian yang banyak membantah mu'ajiban yang merasa hebat bira'yihi akan pendapatnya faqad tammat khasaratuhu maka sungguh telah sempurna kerugiannya. Akhirnya idza ra'aitar rajula lajujan apabila engkau melihat satu orang pemuda lajuj yang banyak ngomong itunya berarti jelema itu jelema bodoh. Jadi jelema nu loba ngacapruk mah nyerikeun jelema bodoh. Sabab kabodohanana mung katempo. Ditutup kabodohanana ku ngomong. Pan ayanya jelema nu ngacapruk teu eureun. Eta teh jelema bodoh sebenarnya. Da jelema pinter mah moal loba ngomong. Kalem we jelema pinter. Gitu. Mumarian tukang ngabantah, di mana aya nu ngomong bantah, di mana nu ngomong bantah. Itu mu'ajiban bi ra'yihi ngarasa hebat, ngarasa bener karena
pendapatna. Nu kitu faqad tammat khasaratuhu, maka sungguh telah sempurna kerugiannya. Gitu jelema nu kitu geus jelas cilaka. Kitu nya kade urang ulah kitu nya, hati-hati. Gitu tenang, ulah loba ngomong, santai, dengekeun heula di mana batur ngomong. Kitu carana. Ya di mana batur ngomong dengekeun. Tapi kabeh beres. Eta akhlakna kitu akhlak teh ngaranna sopan santun. Komo lamun anu ngomongna inung kolot, komo lamun anu ngomongna guru dengekeun tapi kaberes kakarak urang ngajawab teu meunang ngabantah. Eta teh dosa doraka. Tadina akhlak ge sarua di mana urang ngobrol jeung babaturan urang can beres ngobrol, can beres ngomong ku urang dibantah. Eta teh nyirikeun kitu teh jelema nu teu boga akhlak, teu boga sopan santun. Nyirikeun jelema bodoh. Jelema bodoh mah pasti loba ngomong, pasti jelema belegug mah pasti loba ngomong. Wa qala Sufyan, dan berkata Imam Sufyan, law khalaftu akhi fi rumanatin, seandainya aku membedai kepada saudaraku di dalam rumanah, di dalam delima. Faqala, maka berkata itu si akhi, si saudaraku, hulwatun, bahwa delima ini adalah manis. Wa qultu, dan aku berkata hamidatun, delima ini adalah yang asam. La sa'abi ila sultan, maka tentu itu saudaraku akan melaporkanku kepada pemimpin. Gitunya jadi bahaya di zaman hari tak mungkin. Gambaranna kieu. Ya, di mana ente ngobrol jeung jelema-jelema anu sok. Di mana ente ngomong jeung jelema-jelema nu merasa hebat. Di mana ente ngobrol jeung jelema-jelema nu ngarasa gagah, tong dibantah. Lamun dibantah ke ente nu riweuh. Gitu. Lamun dibantah ente nu riweuh. Sabab nu kitu mah pan babari emosi. Nu kitu mah babari ngama. Wah, ieu kopi ngeunah teu? Raos pangresa. Enggak sih gitu. Non sabab lamun disebutkeun teu raos pasti ngamak bahaya. Jadina masalah. Kitu ceuk Imam Sufyan. Jadi Imam Sufyan ngadidik di mana anjeun papanggih jeung jelema nu aduan. Gitu, nu aduan. Asal lain dina hal-hal nu prinsipil tong dijawab. Gitu. Atawa kudu dijawab nyakeun bae. Gitu. Atawa kumaha nyakeun we kahayang. Siga kieu umpamana. Ente ngobrol jeung jelema beunghar umpamana heuh. Jelema beunghar mah biasana kan sok loba gaya biasa. Jelema beunghar. Nyuguhan dahareun. Ditanya, ngeunah teu ieu? Gitu. Oh, raos. Mesing teu raos ge ngomong raos. Beres gitu. Lamun maneh ngomong teu raos diusir sia. Komo rek nginjem duit mah. Moal dibere injem. Kitu jadi jeung nu kitu mah mun itu nanya raos teu? Raos. Atawa mun bisa mah tong dijawab. Oh cenah tu ngabohong Pak Ustad, henteu ngabohong. Da urang mah nuluykeun omongan itu. Itu kan nanya. Raos teu Pak Ustad? Oh raos. Kahayangna itu teh dijawabna raos. Jadi orang niatna nuluykeun omongan itu. Henteu ngabohong. Sanajan cek urang mah teu ngeun. Kitu carana. Atawa kumaha? Atawa seuri, raos Pak Ustad. Seuri padahal mah teu ngeunah sia teh. Eta cara dina cara ngomong. Kitu nya. Komo jeung pamajikan mah, jeung pamajikan mah kudu loba ngelehan. Ulah saruan. Sabar. Da atuh nyeri hate Pak Ustad gedong di surga lebar. Ya, gedong di surga lebar gitu. Jadi salah fahami wae keun bae. Tangke di mana urang ceuk maot kakara kaduhung. Urang papanggih jeung hiji awewe pernah ngobrol. Ieu awewe curhat minang ka urang curhat. Ngomongkeun kagorengan salakina. Minang, wah, urang da kumaha deui denge we baheula. Beres dah. Di satu waktu salakina maot. Sanggeus maot ceurik ka urang tah.
Minta dihampura, minta pangmacakeun Quran, minta segala rupa. Ternyata geningan salakina teh